Nah baraya ternyata ieu makbarohna ti Syekh Nawawi Mamandaya. Nah mang cenah Syekh Nawawi teh make sami jeung Syekh Nawawi Albantani anu ti Tanara janten kieu baraya. Ramana Syekh Nawawi Mandaya ieu teh ternyata rekan atanapi sahabat ti Syekh Nawawi Albantani eta Muhammad Ali gitu nya. Saking dekatna anjeunna nyuhunkeun saran nami ka Syekh Nawawi Albantani nu Tanara. Ku Syekh Nawawi Albantani Tanara wios cenah nya samikeun we sareng kaula namina Syekh Nawawi gitu baraya. Nah ternyata dipasihkeun weh papa muncul urang mah nya dipasihkeun nami ka murangkalihna jadi Syekh Nawawi gitu sami-sami Syekh Nawawi. Ku perlu diketahui ku baraya ternyata foto anu tersebar di internet anu cenah nya Syekh foto Syekh Nawawi Mandaya ternyata saur pihak keluarga eta teh sanes foto ti Syekh Nawawi Mandaya baraya. Eta mah duka saha tong boroning fotona cenah ciri-ciri Syekh Nawawi Mandaya ge pihak keluarga teu wantun nguningakeun bilih lepat sapertos kitu baraya nya. Ternyata anu sakurun sareng anjeunna mah ramana baraya Syekh Nawawi Mandaya mah ketika anjeunna dikandung teh Syekh Nawawi tos aya manlihan mah tos janten ulama gitu. Syekh Nawawi nu di Tanara kita gitu baraya. Masya Allah.